Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Ada satu ibadah yang ibadah ini apabila ingin lancar dijalankan oleh kita, maka ini membutuhkan sebuah keharmonisan dalam rumah tangga. Karena hampir semua ibadah yang dilakukan oleh seseorang, apabila tidak terjadi keharmonisan, maka ibadah-ibadah yang dilakukan itu akan terjadi kemandegan. Jadi bahasa sunana kieu Pak, Bu, ibu-ibu wae bade saum sunat teu diwidian ku carogena moal jalan. Eta teh saum Pak. Maka jangan aneh ketika ada orang yang dia mau kurban, tahun ieu geus niat rek kurban, begitu rek ngaluarkeun duit keur kurban kahalangan ku pamajikanana. Pak, tong kurban tahun ayeuna mah loba bayareun, teu jadi kurbanna Bu. Padahal geus manteng dina otak hayang kurban tahun ayeuna. Suami istrinya kemudian sudah berniat kuat, kemudian begitu mau kurban tahun sekarang kahalangan ku budak. Budak loba bayareun sakola, terjadi kurban. Sampai aya nu ngaharulang we eta mah. Asna tahun ayeuna mah Pak urang ngahulang we kabehanana. Ya, karena ini apa? Inilah proses ibadah-ibadah yang berhubungan dengan hal-hal yang seperti ini membutuhkan yang disebut dengan komunikasi keluarga. Makanya saya mengatakan begini Bu, Pak puntennya ya, Bu, burang-urang bade ibadah bojong-bojong ibadah maliyah, cacakan bade ngaji wae sok kahalangan ku salaki. Mah bade ka mana ngaji cenah. Nah ngaji wae tuh ningali batur ngaji wae gitu soleh, cicing we. Tungtungna mah ngaji henteu soleh henteu Pak. Coba kita mau melakukan seperti apa? Artinya ibadah-ibadah yang seperti ini membutuhkan luar biasa. Makanya ada konsep dalam sebuah keterangan bahwa ketika ada keharmonisan di dalam rumah tangga, maka akan melahirkan nilai-nilai kehidupan yang nanti akan berdampak menjadi ibadah. Nah ini kuncinya yang pertama. Untuk itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau pada waktu itu orang-orang jahiliyah, Rasul hampir pada waktu itu dia ataupun apa dikatakan sebagai orang-orang yang tidak berkembang. Orang jahiliyah mengatakan yahzaunal musyrikunan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang musyrik menghina Nabi. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau 9 istri tapi tidak punya anak laki-laki satupun. Orang musyrik menyebutnya Muhammad Mandul. Ti dia Pak, kurban mimitina ti dia Pak. Orang musyrik mengatakan Muhammad Mandul, katana Muhammad Abtar, Muhammad Abtar, Abtar itu mandul. Kenapa? Karena Rasulullah menikah beberapa istri tetapi ternyata tidak memiliki anak satupun, dan anak laki-laki inilah Pak yang menjadi cerminan. Catat, orang jahiliyah lamun rumah tangga teu boga budak lalaki disebutna mandul. Eta orang jahiliyah. Lamun orang-orang atau di Indonesia mah lamun teu gaduh murang kalih bade isi bade pameget mandul. Eta bentenna Pak. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada waktu itu tidak menjawab sedikit apapun. Kenapa? Karena emang Rasul tidak punya anak laki-laki. Dari istri-istri beliau tidak ada satupun anak laki-laki yang lahir. Sampai yang terakhir dari Maria Al-Qibtiyah bernama Ibrahim keur dipangkon ngantunkeun 8 sasih dugikeun ka gerhana matahari total. Eta terakhir putra Nabi teh Bu, teu gaduh deui ti dinya. Matak orang musyrik nyebutkeun asna Rasul mah mandul naon eueuh nu neruskeun amal soleh manehna. Nah itu Pak.
Jadi mereka mengatakan tidak ada keturunan yang melanjutkan, katanya, yang melanjutkan Nabi. Nabimu Ibrahim punya anak ataupun Ismail dan Ishak, lalu ke sini ada nabi-nabi yang lainnya. Nabi ini ada nabi lain ataupun ada anak. Ternyata Muhammad tidak memiliki keturunan satupun. Begitulah awal terjadinya proses bahwa ketika Allah menjawab, "Hei Muhammad, mandul malain anu teu boga budak." Orang mandul bukan orang yang tidak punya anak, tapi orang mandul adalah orang yang banyak anak tapi hiji-hiji acan soleh. Mulai kabukain nama Pak, kernaon rendah ibu dak ge, ibu dak nyarungsep gawehanana, nya nu hiji nongeng di jalan, nu hiji di sawah, narongeng budak, batur arada madur kasaro atau anan sarolat, budak nan hiji acan nu soleh, ta eta pa nu mandul mah. Kenapa? Karena yang paling pokok kata Allah, Muhammad jangan kau khawatir. Kenapa? Walaupun kau tidak punya anak, tapi semua umatmu mengikuti amal soleh Anda, berarti Anda tidak mandul, kata Allah. Mulai kabuka pati dia. Hartosna kumaha, bu tong salempang, naon sababna, da budak mabunya murang kali mah teu ngajamin murang kali loba eta jelema baka ataupun apa amal solehnya berlanjut. Justru yang harus dikhawatirkan, sampai guru saya mengatakan seperti ini, tong waka minta maot ka Allah lamun can boga budak nu soleh nu bakal neruskeun amal soleh urang. Lamun urang ningali budak 8 can saroleh kabahanana, tong waka minta soleh ka Allah atau tong waka minta maot ka Allah. Naon sababna? Lebar budak loba can aya hiji-hiji acan anu soleh. Eta Pak kuncina di sini. Ya, ini membangun ini yang harus dilakukan oleh kita. Bu, bagja tinggal barudak ngora tinggal naragog gieu. Tah ieu hese ieu teh nu karya teh. Daun sababna di mana ngaji aki-aki jeung nini-nini. Heung mun aki-akina teh jarlas di belah dieu torek belah dieu teu ngadenge. Da sim kuring Pak aya pangajian geura belah dieu torek belah dieu teu ngadenge. Begitu beres pengajian tuh ngagalabrug gabehanana, Ustad alhamdulillah meni sae materi ngan heuh teu kahanyakal naon teu kadenge. Ari sugan teh cing teh nya hanas ngagabrug muji teu kadenge. Ya, proses awal manusia seperti itu. Ini menunjukkan bahwa apa? Membangun manusia berkualitas itu memang tidak mudah. Makanya Allah mengatakan, "Hei Muhammad, tidak perlu khawatir." Kenapa? Akan ada satu surat yang turun, "Inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar." Kayak nyambung jeung kurban. "Inna syani'aka huwal abdar." Punten Pak, Nabi Ibrahim gaduh putra Ismail bade dipencit, Bu. Lamun Nabi Ibrahim mandul, naon dipencit ku Allah atunya? Ya. Walaupun pada akhirnya tidak jadi, tetapi apa? Kenapa yang sampai nanti ujiannya seperti itu? Makanya Pak, punten, kurban yang dilakukan oleh orang bukan untuk mengatasi kemiskinan, bukan untuk mengentaskan kemiskinan, tapi kurban adalah ujian hidup manusia. Can aya nu beunghar narima daging kurban. Aya nu jual beungharan narima daging kurban, can aya Bu. Jalmi nu nampi daging kurban mah jalma kafir meunang. Jalma muslim menang, nu beunghar kengeng, anu miskin kengeng, daun das margina teu aya. Da mustahi kurban dengan dua, hiji al-qani, dua al-mu'tar. Itu aja kan? Ini untuk menunjukkan apa? Bahwa daging kurban bukan seperti zakat, bukan seperti sodako. Artinya apa? Tidak ada kaitan untuk menanggulangi kemiskinan, tetapi kurban itu adalah untuk apa? Ujian hidup. Itu yang paling pokok. Itu yang tadi saya katakan Pak ya. Jadi ayah jalmi unggah tahun atau unggah sasi Bu nyicilan kendaraan 3.200.000, 3.500.000, 3.800.000 tenpo rek kurban leungit Pak. Nya Pak atuh cenah isin cenah kurban tahun ayeuna pan nyicilan mobil ge cenah 4 juta sabulan teu bisa Bu. Hese tah ieu Pak nu disebut naon? Kurban mah ujian hirup. Nah, ujian hirup. Makanya Allah lebih dulu mengatakan bukan langsung paso ataupun bukan langsung wanhar, tapi Allah membuat dulu komunitas atau komunikasi yang paling bagus. Apa? Inna a'toina kal eta. Inilah ya Pak yang harus dibongkar. Apa? Aku sudah memberikan kepada kalian nikmat yang sangat besar. Tah gitu. Bentenkeun milik jeung nikmat, milik jeung rizki beda. Loba milik cantang tu loba rizki, loba milik cantang tu loba nikmat Pak. Sok bisi teh parcanten.
aya jami Pak beunghar mobilna 13 dikersakeun ku Allah boga panyakit unggal diuk dina jok mobil ararateul akhirna 13 mobilna teu pernah didiukan kusim kuring ieu nya Allah di adil mobil 13 aya ibu-ibu tinggal bu ya ibu-ibu ngadinten ganti mobil poe ieu Ayla Agia Avanza Xenia ni resep teh ibu ni resepnya gedag-gedas santos mobil alhamdulillah Ustad abdi ngagreb unggal poe tuh mobilna mah teu aya Pak tapi tingali Pak rizkina mah aya kenapa karena rizki dengan milik berbeda itu catat saya bertemu dengan seorang dia punya restoran besar luar biasa tapi dikersakeun ku Allah tuangna kudu ku kecap hungkul temenan tuang eta pandagangna teh dugikeun ka aya 225 menu ngajeng-jeng Pak di restoranna teh 25 dugikeun ka 30 menu tapi dikersakeun uga dua restoranna tuangna nyocol kecap teu kengeng langkung teu kecap amisna teh tong langkung ti kecap kituane dikersakeun ku Allah Pak restoran badag tuangna jeung kecap mending nu mana sok kan mending teu boga restoran tapi tuang di mana wae nya mending gaduh restoran tapi tuangna jeung kecap kantun milih we hirup mah kitu kade Pak Bu punten nya Pak ulah pajarkeun jadi jelema beunghar teh Pak janten jelema pinter teh teu capek jadi jelema pinter teh capek eta teh nu pinter mah jam 12 peuting can bisa sare loba keneh nu nga-WhatsApp nanyakeun pertanyaan nu bodoh mah jam 8 geus sare nya anu belet bajo ngagoler jam 8 tiba ningeunah teh sarena teh di hudang jam 5 nah dipikir-pikirnya nu itu mah jam 12 jam 1 teh tiasa nyileuk ieu we nu ngaroskeun teu beres-beres tuh geuningan capek jadi jalma pinter teh nu belet mah apa jam 7 geus heuai jam 8 terus gua terus bobo naon sababna boro-boro aya nu nanyakeun manehna we teh apa saha tah jadi manusia terkadang memikirkan sesuatu yang di luar nalar kita anu beunghar koncina 25 unga rek sare mikiran ieu kunci panto nu mana cobi Pak rek sare ieu kunci nu mana ieu kunci nu mana dipikir-pikir capek hirup kitu anu miskin Pak teu mikiran kunci da kuncina ge teu boga artinya apa yang disebut dengan kenikmatan menurut Allah ya yang disebut nikmat yang besar menurut Allah itu mana maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan dalam sebuah hadis ada 4 kenikmatan yang besar yang diberikan kepada kita harus dipahami dulu supaya nanti keluar sodakoh babari kurban enteng naon sababna tapa pahami dulu ini yang membuat kemudahan di dalam hidup itu lamun opat ieu teu aya tangke sok cara rape dina ibadah ya cobi bu hari sholat isya kamari sabaraha rakaat kamari sholat isya sabaraha rakaat Pak nembe sabaraha enjing sabaraha bosen teu padahal opat kenehnya cenah ini bararosan sholat da kamari opat ayeuna opat cenanya isuk ge opat tapi kenapa tidak bosan karena kita sudah menikmati nilai-nilai kehidupan nikmat urang ibadah Pak lamun tos nikmat ibadah kita tidak akan banyak pertanyaan apakah ini kita lakukan rutin atau tidak apa yang disebut kenikmatan besar ini menghadapi Idul Adha itu harus mempola dulu yang 4 ini supaya engke lancar kenapa Bu lamun tahun ayeuna teu sanggup kurban omat tahun ayeuna kudu sanggup narima daging kurban nya pan gitu saur kiai ge lamun tahun ayeuna teh sanggup kurban kudu siap narima daging kurban siap narima daging kurban tuh sing tarik isim kuring kamari naros siap ibu-ibu narima daging kurban ngange Allahu Akbar siap Ustad narima daging kurban naon atuh sababna pepeurieun mah teh kurban atuh siap-siap narima daging kurban nya sabab lamun kurban teh nu narima dagingna saha bu engke kiamat Pak kenapa diantara ciri kiamat apabila orang sedekah dan tidak ada yang menerimanya mata lamun ayeuna teu siap daging anu narima daging kurban kudu siap narima daging kurban dina tahun ayeuna apa yang disebut kenikmatan yang besar ada 4 pertama antakuna zaujatuhu sholihatan apabila dia memiliki pasangan yang soleh nah
Ini kenikmatan yang besar, ya. Kenikmatan yang sangat luar biasa. Kenapa? Karena tidak ada kenikmatan yang diberikan oleh Allah sampai kata Allah, "Ya Muhammad, jangan khawatir. Walaupun Anda tidak memiliki keturunan, seorang laki-laki yang lahir dari istri-istrimu, tapi inna a'taina kal kausar. Aku sudah turunkan kepada kali atau kepada kamu seorang ataupun istri-istri yang soleh." Pasangan-pasangan yang sangat luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, ieu kunci nu kahiji di mana orang memahami bagaimana memiliki pasangan yang soleh itu akan menjadi kemudahan di dalam ibadah. Bapak, puntennya ya, Rasul kantos ditaros, ya. Ya Rasulullah, bagaimana ciri istri yang soleh? Nah, kan gitu. Saur Rasulullah, ida nadorotha sarrotha. Apabila engkau menatap istrimu, maka akan tiis kana otak, ngeunah kana hate. Ta eta disebutna istri nu soleh saur Nabi. Sekali deui banyak, ida nadorotha sarrotha. Bahasana saroh. Saroh teh Bu, tiis kana otak, ngeunah kana hate, eta disebutna saroh. Matak istri Nabi Ibrahim anu kahiji namina Siti Sarah. Dah. Naon margina tiis kana otak. Pan aya nu ningali bojo teh jo migren. Ya, jo teng we jo ka dieu nyeri sirah sabelah. Mah pokona mah mamah tong nemongan ka bapa, naon jo nyeri sirah bapa cenah. Aya nu kitu Bu, ada orang yang melihat istrinya jo panas tiris, ya. Aya nu jo bapa longkengan, Pak. Cenah mending teu ningali we. Atau sebaliknya suami kepada ataupun istri kepada suaminya, itu masing-masing memiliki. Kenapa? Pak, teu enteng. Bu, nya ge urang rumah tangga lami, tapi tidak mudah membangun komunikasi yang sangat hebat untuk atau untuk apa? Untuk menerima pasangan anu sinkron. Awas bapak-bapak, ibu-ibu. Ya, murang kali ya. Masih kena ieu jarak jagnya. Mikirna kieu, kawin atau nikah itu bahasa dalam Al-Qur'annya itu tiga huruf, nun kaf ha. Awas, nun kaf ha. Menikah bukan untuk menyatukan badan, tapi menikah untuk menyatukan pikiran, untuk menyatukan hati, untuk menyatukan ruhiyah. Eta disebut kawin. Sakali deui, bapak ibu ngawin orang menikah bukan untuk menyatukan badan. Gampang awak mah. Naon sababna? Pak, urang sakapeung ningali bojo urang cek batur teu pantes, tapi da urang mah sapisi atuh. Sapikiran, sahate, sarohani. Karena apa? Karena buat apa fisiknya bersatu tapi pikiranna teu ngahiji. Kan aya jami ngagoler dina kasur duaan. Pak antel kieu ciri tangkep tapi pikiranana teu nyambung. Ada orang yang dia itu kaditu ka dieu dituntun Bu, kaditu ka dieu ciri tuntun, tapi Pak hatena teu nyambung. Inilah yang disebut dengan menikah. Nikah mah ngahijikeun hate, ngahijikeun pikiran, ngahijikeun rohani, ta eta kawin. Sok geura emutan kadinya. Kartos teu? Ibu gaduh caroge di Lampung, urang di Bandung, asal nyambung we pikiran jeung hate, da teu aya masalah. Seueur ayeuna nu carogena jara rawuh Bu, uwi saminggu sakali, anu sabulan sakali, tapi nyambung pikiran, nyambung hate, nyambung rohani, daripada ayeuna idek lipek di dinya cili gadil tapi teu nyala ramung. Nya ungal dinten gerapa diadu tarang tapi teu nyambung hate, teu nyambung pikiran. Ini yang terjadi. Kenapa? Karena pada prinsipnya adalah orang untuk membangun kesolehan harus dibangun tiga hal ini. Ya. Salat di masjid. Da awak mah Pak bisa papisah, tapi hate nyambung. Geranang ningeunah teh salat teh nu ieu nyambung, nu ieu nyambung, nu ieu nyambung. Aya nu teu nyambung we hate hiji, da teu ngeunah atuh. Ya. Ada yang sampai nanti tidak sinkron antara satu dengan yang lainnya. Istri yang soleh dan suami yang soleh akan membangun sebuah komunikasi yang nanti Allah menyebutnya dengan bahasa inna a'toina kal
Kausar. Bapak ibu engke dugikeun ka di akhirat di surga aya hiji talaga namina Al Kausar. Karena harus dibangun dulu dari sini. Bojo nu soleh mah Pak tinggal hayang dilipen tuh kudu nu mahal asal berem we. Nu penting naon? Nu penting berem. Sabab ayeuna aya lipen pangaosna 13 juta Bu. 2 bulan teu leungit-leungit Pak bereumna. Mata ku ngarek kudu teu jadi wae naon? Ieu sieun leungit tuh nya. Pan ari nu soleh mah asal berem we tinggal nu berem nuang bala-bala pindah kana one teu nya. Naon ada bager pamajikanana. Bu ayeuna aya wedak pangaosna hampir 8,5 juta. Saurna ieu teh lamun aya angin si bedak teh napel. Cing kudu gaji sabaraha Pak? Lamun bojo hayang dibedak nu 8,5 juta. Ku bedak hungkul geus 8,5 juta can lipstik 13 juta. Nya. Can ieu teh nu lainna sabaraha gaji bapak? Gaduh nu soleh mah asal bodas we tingali. Di mana aya angin langsung ngagelebar jeung angin. Nya. Sakapeung mah jeung kulitna milu ka ditu Pak. Tah, Bu. Tapi da enteng teh nya alhamdulillah. Saur Ustaz Abdurrahman dina bukuna Simkuring ngaos, makanan yang bagus disajikan oleh istri yang hatinya rudet, si tuangeun eta dituangna jadi teu nikmat. Nya. Eta teh Bu daging sapi, daging naon, tapi disayogikeunana dipasakna ku bojo anu rudet, dah eta di teungeunah Pak. Nya. Prage tuang Bu jeung hulu asin tapi nu nyayogikeunana ka urang teh marah mai. Nepikeun ka ti dapur keneh ngeuseuri ka urang, malahan mah urang teh melong ge seseurian sorangan. Naon sababna? Da meureun ningali hulu asin banyak keur salaki, seri we tungtuna. Tapi nikmat. Kenapa? Makanan yang tidak bagus kalau disajikan dengan hati yang total, maka itu akan menjadi sebuah kenikmatan yang luar biasa. Nu pokok Pak nya sok tinggal Bu ieu tuang leueut Pak hatena cing ikhlas moal asana naon asli asa one tapi lamun teu ikhlas Bu buat ting ieu teh Bu moal nikmat dituangna jadi kuncina di dinya kasolehan dibangun kudu 3. 1 pikiran harus sama, 2 hati harus sama, 3 rohani harus sama. 3 ini tidak sama, saya yakin mensolehkan itu akan lama dalam proses yang sangat luar biasa. Kartos Pak, Bu, eta nu pokoknya. Jadi anu disebut kenikmatan anu luar biasa apabila memiliki pasangan yang soleh. Ibu, bapak tidak perlu saya menerangkan perempuan saja, suami pun sama harus memiliki kesolehan di depan istrinya supaya bojo ge sami teu rudet kana otak. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, apa dasar-dasar ketika kita berkurban? Yang kedua adalah apa? Yang kedua, inna a'tainakal kausar. Yang kedua, wa antakunu auladukum mabruron. Apabila memiliki anak-anak yang mabrur, apabila memiliki anak-anak yang dia itu mabruroh, tak iya Pak, anu disebut murang kalih anu bakal neraskeun amal soleh urang teh nu ieu anu mabrur. Haji mabrur teh sanes di ditu, uih ti ditu leuwih soleh. Kitu. Ti ditu teh langkung bager, ari di ditu mah teu kedah ditaros, ka masjid unggal dinten unggal waktunya. Teu kedah ditaros Bu di ditu mah, rek amek ditahan da sieun di ditunya. Tapi begitu ka Indonesia, tah eta Pak, nanjep mabrur di sana. Anak yang mabrur apa? Ada yang melanjutkan kebaikan kita. Engke di mana urang ngantunkeun aya jalmi anu tiap dinten ngadoakeun urang. Pak, Bu, dina hadis riwayat Imam Tirmidzi aya jalmi anu tadina ku Allah teh moal dikasurgakeun, tak ku Allah dilebetkeun ka surga dugikeun ka kaget. Kemudian dia mengatakan, "Ya Rabbi, ini ahadihi," kata orang ini. Ya Allah katanya, ini ada apa katanya? Padahal saya tidak memiliki amal yang bagus yang akan memasukkan langsung ke surga. Tapi kenapa saya masuk surga langsung katanya? Saya masuk surga dengan mudah. Kemudian kata Allah, "Fayaqulullahu azza wa jalla li istighfari waladika laka." Karena setiap hari
anakmu meminta ampun untuk dosa-dosamu, eta jalmi Bu orang tuanya masuk ke surga dihampura ku ngalangkungan murang kalihna. Pak eta budak anu mabrur. Sok Bu, makanya sosim kuring tadi tong waka menta maut ke Allah bisi can aya budak anu ngadoakeun urang menta hampura keur dosa-dosa urang. Sabab lamun budak geus ngadoa ka Allah keur ngahampura dosa inung bapana diijabah langsung ku Allah Subhanahu wa taala. Eta buktosna aya hadisna jami lebet ka surga li istighfari waladika laka. Harus banyak. Murang kali tinggal latihan ngadoa Bu. Bari balelol ge lobbig pilih wali walidaya walhamhuma kama lobayani cogilo. Ngadoana Pak. Urang teh cirik ningali budak ngadoa eta nya ge teu bentes tapi budak geus ngadoakeun urang bari bahasana ge can bentes urang mah can tangtu ngadoakeun budak atau inung bapa urang Pak. Budak urang geus ngadoakeun leutik keneh ngadoana ge can bentes tapi karasa ku urang. Nah ini ibu-ibu bapak-bapak Ustaz sakan tenan we atusna kumaha ngarah budak urang mabrur. Ngarah murang kali urang mabrur ada 4 langkah untuk menjadikan anak-anak kita mabrur nanti. Ini Bu Pak ya catat ku urang. Kenapa? Karena kalau 4 ini ibu-ibu bapak-bapak ada, saya yakin nanti anak-anak kita akan melanjutkan amal soleh kita dan anak kita akan berdoa kepada Allah tiap hari. Rabbig birli wali walidaya warhamhuma kama robayani sogiro. Apa 4 itu? Ini para ulama menyebutkan dengan nafsuddin, kejiwaan beragama manusia dipengaruhi oleh 4 faktor. Tinggal apanya? Aya nu resep ngaji teh geuningan geus kolotnya. Aya nu resep ngaos teh geuningan Bu tos teu gaduh tos teu aya nanaon. Tos teu kadangu nanaon kakara aya subanget ngaji. Nah ini teh Pak, kejiwaan beragama manusia berbeda-beda. Sok ku Bapak karaosnya. Nameh hoyong salat berjamaah iraha. Kan eta benten-benten. Aya keur budak keneh, aya geus umur sakieu, aya umur sakieu. Kenapa? Karena ada 4 faktor beragama manusia itu mempengaruhi. 1, hereditas. Apa? Kualitas manusia di dalam mendidik. Itu ada 3. Hereditas tadi Pak, bahan. Yang pertama adalah Rasul mengatakan lamun anjeun rek kawin tingali bahana sel ataupun apa? Sel sperma harus berkualitas dan Anda harus menikah dengan orang yang apa? Orang yang dia itu sel telurnya harus bagus. Kenapa? Karena akan bercampur sel sperma dengan sel telur dan nanti akan melahirkan seorang anak yang berkualitas. Wajar lamun Nabi nyebatkeun tunkahul mar'atu ataupun perempuan ditikah karena 4 perkara. 1, li jamaliha. Betul kan? Yang kedua, li nasabiha. Yang ketiga, li maliha. Yang keempat, li diniha. 4 nu ieu disebutna hereditas Pak. Kenapa? Wajar Bu, urang milih salaki lain kudu kasep tapi pas jeung urang. Eta disebutna jamal. Lain gelis Pak tapi pas jeung urang sakitu we gelis teuing lalawara nya lalawara ibu boga salaki kasep teuing dadeg-degan atuh teu kaop ditungtun habanna luak lieur naon aduh kasep teuing salaki cenah nya. Kenapa? Karena harus pas dengan kita. Awas li jamaliha kata Imam Syaukani sesuai dengan apa yang dimiliki oleh kita. Da ku Allah dijodohkeun teh ni pas gitu nya. Ieu jeung ieu ni dikersakeun ku Allah teh dieu pas pisannya. Ibu geura sok cobi teh. Tinggal bojo Pak, tinggal bojo nuju bobo geura sok. Tetep Pak 5 menit we geura sok. Dipikir-pikir katingali siga pas jeung urang geura. Caroge nuju bobo punya. Tinggal caroge nuju bobo ku ibu tetep mulih ti dieu. Ke sauyos tong ditingali calangap jeung henteu mah. Pokoknya bang tetep caroge ya Allah ieu teh geuningan caroge abdi teh geuningan pas jeung abdi tah eta li jamaliha teh sesuai dengan apa yang kita miliki. Hereditas, kualitas manusia mempengaruhi Pak. Mata wajar Nabi nyebatkeun lamun anjeun rek kawin tingali naon turunanana. Kenapa? Karena turunan pun mempengaruhi nanti berkualitas manusia beragama. Yang ketiga apa?
Rasul mengatakan, lihat secara ekonominya, bukan harus kaya, tetapi dia ada tanggung jawab untuk membiayai keluarganya. Kenapa? Karena itu akan mempengaruhi tingkat beragama. Bukankah ada sebuah keterangan begini, kadal pakru antakuna kupron, lamun jelema pak loba sangsara bisa-bisa bijak kupur. Kenapa? Karena maliyah itu mempengaruhi tingkat manusia dalam beragama. Sodakoh ngangenaon? Sodakoh ngangenaon? Tinggal bu, kenceleng ditinggal, sim kuring kantos ninggal di masjid aya kenceleng tiap jalmi ngahulang, kenceleng teh cicing 5 menit. Ari pek teh anu ngeusianana artosna seueur pak, milihan heula, teng kitu 5 menit, kakarapinah kenceleng teh 5 menit, dibongkar teh kencelengna bareureum. Pan aya di masjid teh kenceleng teh nilancar, jamaah loba tapi 2 menit geus tepi. Kenceng teh ngageleuyeung kitu pak di paralog hungkul. Coba kedah ngangenaon pak, tah ieu bu. Kurban pun kalau tidak memiliki maliyah tidak akan berpengaruh apapun. Maka yang keempat adalah apa? Lidiniha, agamanya. Agama ya ini yang menjadi dasar hereditas manusia. Itu yang pertama. Yang kedua, hereditas manusia dipengaruhi oleh apa? Cara ataupun makan dan minum. Punten, bu. Lamun hayang budak baong pisan asupane barang nu haram beres sok. Sakitu we. Lamun hayang murang kali bangkelang pasihan barang nu haram beres pak sakitu. Budak moal teu baong. Nya. Kalau ada anak yang atau kalau ingin punya anak yang atau sering membantah asupan barang subhat, engke ge loba ngalawan budak. Naon sababna? Barang nu haram diasupkeun kana patuangan murang kali ieu budak bakal ngalawan syariat Allah. Barang subhat diasupkeun kana patuangan budak, si budak bakal loba ngabantah. Barang anu teu thayyib wae si murang kali bakal aya gangguan emosi. Tinggal pak. Udak ayeuna bu, ngaleueutna ge caina ge nyararang. Nyerang cai ayeuna mah budak. Matak dititah salat nyerang budak ayeuna. Ada yang gerak sholat, gitu pak, ngagerung kos mau. Alah si itu budak kunaonnya, murang kali. Oh eta, mantesan geningannya dina Quran teu cukup halal kudu thayyib. Da ieu mah keur ngadidik pak, supaya beragama manusia itu bagus. Murang kali kapungkur tuangna naon ngaleueutna bajigur, banrek paling elit bu. Tara ngaleueutna naon caina ge harerang tina naon sanes tina sanyo tah dieret cai budak teh karalem we. Naon sababna? Air minumnya adalah air murni atau air yang bersih luar biasa. Kunci eta pak. Kenapa? Ini hereditas. Berikan kepada perut anak yang bagus supaya anak kita cepat beragamanya bagus. Tuangeun ayeuna hot dog. Hot naon? Dog. Tuh. Nya. Kapungkur murang kali nuang naon bu, kulub hui, kulub sampe tinggal budak. Lamun dicarekan ku kolot teh caricing murang kali teh baheula mah balalager naon sababna tuang naik kulub hui lawan ngalawan sieun hitut. Mata karalem we budak teh ni aduh ni sarole balalager ta eta mangaruhan. Kenapa? Makanan dan minuman akan mempengaruhi terhadap hereditas, kualitas. Makanya hati-hati kalau ingin tahu tingkat beragama manusia, lihat makanan dan minumannya. Mending sana puasa daripada diasupkeun barang yang haram. Mending keneh budak sana nahan daripada diasupkeun subhat. Daripada kita memilih yang tidak thayyib, lebih baik kita bertahan agar anak kita beragamanya bagus. Ini yang disebut dengan auladuhu mabruron. Faktor yang menunjang yang kedua adalah apa? Makanan dan minuman yang masuk ke perut anak. Rada kabayang pak? Bu, buah-buah tinu budak anu tuang barang nu halal jeung thayyib tah bakal babari engke. Budak diarahkeun ku urang dina amal soleh. Nya. Lamun aya nu rada bantangul wae sok introspeksi bisi aya nu asup nu syubhat kana budak anu kana patuangan murang kali. Enteng sakitu pak. Taya ngadidik murang kali. Nya, tong wakal luhur-luhur teuing. Sakitu Ketiga apa? Hereditas dipengaruhi oleh apa? Cara pengasuhan. Kenapa?
tidak menjamin anak sekolah favorit akan favorit anak itu. Tengah jamin sekolah mah di mana we Bu, nu penting budak hebat sakitu we. Kamari ibu-ibu teu kaharti ku sim kuring mah budak anu rek sakolana nu parbut kursi inungna parbut kursi geura. Bari budak nu rek sakolana ge teh naon atuh, budakna mah araranteng we arulin geura, inungna parbut kursi, anu kajejak ramo, aya nu tidu, aya nu tiungna kadudut, aya nu lipenna pindah geura. Di sini teh kitu saha nu rek sakola teh nya. Budak teh geus milih bonya kursi nu kahiji indungna teh, budak ararasup ceuk indungna teh, "Ade, mama udah pilih kursi yang pertama ya." Ceuk budak teh, "Enggak mau sama kursi yang koba dekat 8." Budak nampungeun, hanas milih kursi, ari ibu kahartos teh. Murang kali nya ge di kursi di panghareupna ari belet mah belet we anger. Tidak menjamin anak pintar duduk di depan. Komo ayeuna usum budak Pak dibere kursi ngadon kieu sakolana teh tinggal. Budak hiper mah tara daek di kursian. Kieu muter di kelasna teh dibere kursi ditajong. Bere pasian kursi ngadon acul-anculan nuhun kursi teh. Kumaha? Da geura inungna ungah tahun baru we ungah tahun ajaran baru parebut kursi. Budakna we hiperaktif nya. Tos era engke tahun payunnya entong parebut di kursi. Karena yang sekolah mah budak, tak itu pengasuhan Pak luar biasa. Kenapa? Mengasuh anak akan mempengaruhi terhadap apa? Konsep nanti kualitas anak dalam beragama. Satu, Rasul mengatakan, punten Bu, puntennya, Bu, punten lamun ngenenan murang kali, kade si hate jeung urang ulah rusuh, sabab budak sok rusuh, lamun urang ngenenanana rusuh. Cing tenang. Murang kali nangis cing tenang ais heula leup ka dieu usapan mastakana ku urang teh tartibkeun heula make bismillah atuh. Bismillahirrahmanirrahim sok ade gerak nen kasep geulis bari diusapan ieu mah budak ceurik lep kitukeun budak teh didengkek atuh di jero teh oleh-olehan itu budak mah matak budak dititah ngaji ngelel tuh eta Pak. Mendidik itu luar biasa Pak ya. Lebih kasih ketenangan. Ini kasih ketenangan apapun. Ini yang disebut dengan vibrasi. Vibrasi itu adalah apa? Efek-efek yang ada dalam kejiwaan orang tua akan berpengaruh terhadap anak. Budak sakapeung Pak, aya gangguan-gangguan jiwa lain ti budak, ti kolotna. Kolotna loba teu tenang dina manyuran murang kali, punten. Murang kali mah Pak lamun lalaki ceurik ngan 3 menit kuatna Bu. Lamun budak awewe ceurikna 7 menit eta dina ilmu kejiwaan. Moal lila moal lalaki mah ceurik paling 3 menit. Nang urang teu sabar. Ieu budak kerek 2 menit ceurik teu sabar, pencet ku urang teh. Jadi eta teh dipencet teh ti 0 deui eta teh jadi 3 menit deui. Mata tereur atau eureun-eureun nya. Inilah Pak pengasuhan. Sampai Bu punten. Jangan salahkan anak. Karena dia meminum air susu dari binatang bernama sapi. Dinteu-henteu ge aya darah nu nyalur ka budak urang, unsur hewaniyah. Mata urang masihkeunana cing tartib. Saya belajar ilmu holistik. Anak yang dikasih susu formula dengan cara yang salah memberikannya, itu anak bakal naon? Bakal kita. Budak dititah ngaji, mau. Nah, ibu budak teh jadi kieu cenah. Haye salat aja moh kitu Pak budak. Kunaon ieu nya cok totoker budak ayeuna. Ieu kunaon budak totoker wae? Oh, emut ka dieu. Anda perusahaan susu sapi atau susu formula jangan hanya menjual untuk mencari keuntungan secara finansial. Ajarkan kepada mereka bagaimana cara meminumnya yang baik menurut ajaran Islam. Bagaimana Islam mengatur? Tinggal Bu, sok ieu mah keuneu. Rek janten ilmu rek diamalkeun rek moal. Lamun murang kali nangis, teu aya cinen anu dina urang, rek dipasian susu formula, lebetkeun heula kana gelas, kocekeun ka Allah tawab 30 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah solehkeun pun anak dinten teu gege susu sapi. Ya Allah solehkeun pun anak. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Karena air yang ataupun apa? Air susu dari hewan itu akan surun ataupun hewan atau unsur hewaninya apabila diputar ke arah tawab 30 kali. Itu hasil penelitian. Unsur hewaninya akan turun.
asup lebetkeun kana gelas Bu, puterkeun ke 1 2 3 4 5 sampai 30, lebetkeun kana dot plus ka budak, tinggal ke murang kalihna. Ini lakukan seperti itu. Tapi budak ceurik, urang teu kaha, urang naon rusuh, budak ceurik langsung dikitu asupkeun kana dikitu-kitu dotna, lap budak, matak budak teh kikituan. Nya. So, ini pengasuhan yang seperti ini. Pengasuhan yang ada. Pan urang ayeuna nuju digemor-gemor back to holistic, back to nature. Inilah Pak, kembali semua. Kenapa? Saya tidak menyalahkan itu, tetapi yang menjadi pokok, coba tartibkan. Kita tidak hanya untuk apa? Anak tidak butuh cerdas saja, pinter, tapi anak kudu naon? Kudu kabentuk kumaha emosina kudu hebat. Tahu Pak dulu Bu, murang kali kapungkur, tuang di kumaha? Di beuweung. Budak di beuweung tuangna, ararapet tinggal tuang di beuweung. Lap indungna ka dieu tuang. Canak beuweung ka budak, murang kali ararapet tara aya nu ngalawan ka kolot. Kenapa? Karena makannya di beuweung. Lamun murang kali tuangna di beuweung, keluar enzim ti indungna, keluar enzim yang terbaik dan bersatu dengan nasi itu, kemudian dimasukkan ke anak, anaknya bercampur enzim, hese ngalawan kolotna. Tah eta ayeuna tos teu aya budak di beuweung Pak. Sok tinggal mudang ayeuna ade makan di beuweung ya gideg budak ayeuna. Cenah di beuweungnya ngarah soleh, gideg gue budak ayeuna mah. Kenapa? Padahal itu Pak, kunci-kunci yang seperti ini. Ibu, Pak tinggal dina hadisna ge tos aya, ida akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yal'iqaha aw yul'iqaha. Apabila Anda makan, jangan dulu kau cuci tangan Anda sebelum kau jilati atau jilatkan. Kenapa? Karena dari akhir jari-jari ini akan keluar, Rasul menyebutnya barokah. Penelitian para ahli menyebutnya ini enzim terbaik Pak, yang keluar dari mulut seseorang. Mun bojo gaduh panyawat teu damang-damang, ngalanonganana dihuapan ku salakina sakali ewang kita Pak. Lep. Tah gitu, sok praktek. Kunaon wae mah atuh diriwit wae nya, kunaon duka kunaon, dicana ka dokter teu aya teu damang, saur dokter teu aya panyawatan, huapan wae ku salakina. Sakali ewang tuangna Pak. Lep ka dia, lep ka pojok. Nya. Anak pun sama. Ya. Ini kunci ya. Apa? Proses pengasuhan. Hal-hal yang seperti ini. Bu kapungkur Pak, emut keneh teh, tong bujeng-bujeng di beuweung di kieu di ngapa? Bu tuang teh tuh. Sangu lebetkeun nya. Nah, karena ieu nya kana panangan. Lamun uyahan di kieu-kieu budak tinggal. Lap ka murang kali canak di kitu-kitu, lap ka murang kali tinggal tara bekser. Para murang kali bekser Pak, budak alarapet tingali. Naon margina? Margi sangu langsung diuyahan eta teh naikeun natrium. Anak yang sering kali kencing itu kekurangan natrium. Tah obatna teh eta sangu di kieu-kieu ngange uyah. Sakapeung geus nyoo hayam indungna teh nya budak ceurik hayang tuang nyanak sangu di kieu-kieu eta teh bari urut nyoo hayam lain nyoo nyolok nogna hayang gitu asupkeun kieu Pak. Tapi budak teh gini ngan ararapet teh aya geri teh aya Pak, tidak pernah sakit malahan sararehat we barudak teh nya. Naon sababna? Da panyakit mah tina pikiran. Kapungkur mah da teu beung mikirna naon, urut naon, sakapeung sok tinggal Pak kapungkur dina galengan sayang dina galengan sawah tara ruang teh sareng naon, sareng munding di dinya ngahiji kokocok di dinya tuang lep sarehat tara aya nu gaduh diabet nya, tara aya nu gaduh asam urat. Naon sababna? Ta eta lamun hoyong uninga aya tukang gudeg Bu, lamun ngaladangana ngae panangan kieu we eta lep sakapeung kana kelek asupkeun di. Tapi sarehat teh nya. Jadi atuh naon atuh ieu teh nya ilmu teh. Nah, Ibu Bapak, ini kunci. Kenapa? Pengasuhan yang sangat bagus akan membentuk anak secara hereditas dia bagus. Kenapa? Pengasuhan terhadap anak. Maaf Pak, Nabi Ibrahim selalu menggendong Ismail.
supaya Ismail lebih dekat dengan dirinya. Sampai Ibrahim mengatakan, sering aku dikencingi Ismail, sampai tubuhku katanya hampir habis dikencingi Ismail. Naon sababna? Sabab budak lamun nuju di pangkon terus kahampangan lamun diecageun sok teu apet kanu ngadu atau kanu ngasuhna. Urang kali nuju di ais kieu terus kahampangan diecageun ku urang eta teh sok teu apet ge teh. Mata lamun nuju kahampangan antep we pak kieu ngarah apet. Nya, eta teh nu kitu teh pengasuhan yang seperti itu. Cuman persoalannya adalah ini sudah tidak ada. Hal-hal yang seperti ini sudah mulai dihilangkan dalam kehidupan manusia karena merasa ini adalah bukan ilmu-ilmu yang modern. Ada nu kieu mah teu modern. Nah, dapat dasanes kudu modern. Tetapi paham bagaimana membentuk sebuah karakter yang hebat. Hadirin yang dimuliakan Allah, eta Pak nu kahiji hereditas. Kalau ingin melihat tingkat keberagaman manusia, bagaimana kualitas cara dia itu bahannya, bagaimana kualitas makanan dan minumannya, bagaimana kualitas ketika dia mengasuhnya, maka itu akan menentukan kepada apa? Proses keberagamaan manusia dalam kehidupan. Sabariji? Murang kali hoyong mabrur sabariji? Opat, nembe hiji tah. Nya, sakawaktosana we, mun jam 8 can tamat wayahna ke deui teruskeun. Pokoknya tong langkung ti jam 8 ngaji mah. Sabab numutkeun panelitian lamun ngaji leuwih ti jam 8 geus mikir nu lain deui. Iya. Mikirna kali itu kadieu, matak teu kabayang lamun aya pangajian jam 12 can beres-beres. Nya, ieu teh nu asupna teh naon, Pak? Naon margina ada ilmu mah teu kudu lila. Nu penting ngarti. Lila-lila ge teu ngarti mah. Nu riweuh mah nu eta. Nya teu ngarti nya ustad lagi teh aya nu naruskeun ge ya dia teh ustad teh lalaki awewe kitu geura. Bari sajam nerangkeun nanyakeun ari nama teh ustad teh lalaki awewe beuna atunya. Nah, tapi kuncinya di sana. Kedua, apa yang mempengaruhi tingkat beragama manusia? Yang kedua adalah apa? Yang kedua tingkat usia. Faktor usia mempengaruhi beragama. Tinggal Bu, Pak murang kali diajar kan ayah geningan keterangan belajar ketika ketika kecil seperti menulis di atas batu, belajar ketika sudah dewasa seperti nulis di atas air. Wayahna we urang sok aya barohonya da bongana atuh diajarna geus teu aya geusna terus kalalapa ka mamana we Bu, tinggal keur aranom keneh kudu sumanget naon karaos ke geus kolot geura kaduhung engke rek tahajud geura Pak naon ari tahajud sabaraha rakaat tuh pan atos ku ustad diterangkeun 11. Nah hasilna cek ustad itu mah tahajud desna sakieu jumlahna tah eta Bu geus diajar mah lamun tos kolot teuing Pak wayahna. Makanya faktor usia sangat mempengaruhi di dalam konsep beribadah ataupun beragama. Bu murang kali ti 0 dugi ka 3 tahun kade nyarios naon wae asup kana otakna naon margina karena usia itu disebut dengan usia emas. 3 sampai 9 tahun kade ngomong ulah hati-hati. Kenapa? Karena anak 20% dia ada saringan tapi 80% asup karena memorina. 28 dugikeun ka 12 tahun si murang kali 40% aya saringanana tapi 60% lebet kana otakna. Matak budak mah sakapeung pinter teh lain kudu diajar wungkul. Caritaan inuna nu sok nyebutkeun bodoh ka budak. Komo keur mulang kalih keneh sigana budak teh tepi beleteun naon da katingali cenah bapana ge baheula bodoh cantang tuh Pak budak ranking 25 dicarekan ku urang ngerakeun mah bapa cenah ranking 25 ari bapa baheula 24 beda hiji balage nya ari sugan teh bapana 24 teh muridna loba budak 25 muridna 35 bapana mah ranking 24 muridna 25 cing atuh itu nu pinter teh saha da murang kali mah kumaha turunan Pak. Tetapi yang paling pokok apa? Tingkat usia mempengaruhi cara belajar manusia. Belajar ketika sudah tua beda dinten teu ge. Kualitas amal juga berbeda. Mapah Ibu cinggalnya bade ka masjid geus kolot beda Pak. Keur budak mah gajeleng atuh Pak. Matak balikna gancang budak ora keneh mah pangajian teh gajeleng ganjeleng. Lalaki mah geus
atau tos sepuh tos robana we cari cingkeneh naon da teu bisa ngagajeleng atuh. Ya, walaupun dia tidak paham, tetapi alhamdulillah karena apa, dalam hadis dikatakan man salaka tariqan bihi ilman sahalallahu tariqan ila jannah. Nu poko lain ngarti tapi aya sumanget pikeun nyar ilmu. Tah eta Pak. Jadi tingkat keberagaman manusia dipengaruhi oleh usia kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan walau dicatat sadayana nya. Gitu. Matak sok kabayang Pak. Anu sok biasa calik di dieu engke di mana teu aya jol. Eta tilas Pak Haji di dinya, lamun ngaos di dinya we cenah. Tah eta teh sok teng. Sok loba nu ngadoakeun. Eta teh rek anu arek calik di dinya nu ngaro teh anu ngora teh moal. Tah cenah kamari ge maot di dinya kitu. Ya. Tiga yang mempengaruhi tingkat peragaman manusia yang ketiga adalah apa? Perilaku, dan perilaku dipengaruhi oleh milieu berada di lingkungan mana dia hidup. Makanya Allah mengajarkan dalam Al-Quran berdoa kepada Allah, Rabbi anzilni munzalan mubarakan pih. Pak milarian tempat ka Allah nu barokah. Teu kudu anu elit nu biasa eta mah. Bumi diregensi, tapi budak emergensi. Kanggo naon Pak? Silakan punya rumah yang bagus, tapi lingkungan harus lebih bagus. Ini akan membentuk bagaimana beragama manusia. Imana Bu biasa-biasa Pak. Tapi kabitaeun tapi lingkunganna hararade ngalahirkeun budak-budak saroleh, masjid pinuh, nu adan teu kudu ngahandang ngantosan, nu adan dugikeun ka parebut. Budak ngora parebut adan. Naon sababna? Lingkungan di dinya saroleh. Ieu mah geus masjid agreng Pak, lingkunganna harebat, nu adan we eueuh torojol aki-aki deui. Bari eta geus sakapeung mah adanna teh jam 11 adan lohor teh. Nya ada rada pikun saeutik ya. Aki-aki adan jam 11 geus adan lohor atau puguh sakomplek kabeh nyusul kadinya itu sanu adan jam 11 teh cenah tingali teh aki-aki adan jam 11 cek aki abah ieu teh acan waktosna cek aki-aki teh bongana adan jam 12 tara datang. Tah geuningan jam 11 mah datang geuningan. Banyak lingkungan. Ya, jangan terkecoh dengan dengan perumahan begini. Wah Bu eta mah keun da milikna atunya. Urang alhamdulillah Bu nyagi padadet kieu tapi lingkungan luar biasa. Ini yang harus dinikmati oleh kita semuanya. Tidak mudah berada pada lingkungan yang baik. Makanya doa kepada Allah, Rabbi anzilni munzalan mubarakan pih. Begitu. Wajar Pak. Ini namanya milieu. Kalau tadi hereditas, kalau yang kedua adalah faktor usia, golden age, dan yang ketiga adalah milieu. Bagaimana dia berlingkungan yang baik. Karos banyak. Alhamdulillah. Ta ibu mulai kabuka Pak. Konci-konci na bentuk murang kali anu mabrur. Mudah-mudahan murang kali urang malabrur saloleh. Tidak perlu khawatir. Alhamdulillah Bu di dieu nyagi pagemut jalmi tapi insyaallah. Ya, saya bahagia ya. Cacakan Persib main di saat masjid berarti urang geus teu kagoda deui. Duka teu kagoda duka emang pikiran mah di ditu. Kan bae da atos beres menang teu kan 2-2 sugan teh meunang. Alhamdulillah aya kabar ge 2-2 nya. Alhamdulillah tadi dah sim kuring ngembur aya Persib saat bawa pengajian. Begitu kadi teu beda urang dia mah luar biasa eta. Amin, mudah-mudahan terus konsistennya. Katilu kaopat naon? Tingkat keagamaan manusia, kejiwaan beragama manusia dipengaruhi oleh penyakit kejiwaan Pak. Awas. Jalmi ada 3 penyakit yang mengganggu keagamaan manusia. Pertama adalah skizofrenia. Naon? Engke kadituna tina halusinasi. Skizofrenia itu berawal dari halusinasi dan itu diawali dari mana? Hiji keengan. Tong keeng hirup Bu. Pak tong loba keeng hirup. Magrib jocing paruringkak bulu punuk. Aya naon ieu teh da sarua magrib di kamari aya. Tapi nah ieu jo teh harariwang kieu. Cenah meuni sararieun ieu magrib puringkak bulu punuk Bu. Bobo jo teu ngeunah naon sieun maot. Teu. Ini Pak
lama-lama dia halusinasi. Dia lama-lama kalau tidak disembuhkan bisa skizofrenia. Dari mana awalnya? 1, tina keeng. Awas Pak, keeng kedah dilandongan Bu. Lamun diantep engke lami-lami tiasa gangguan kejiwaan. Ya. 2, dari mana? Sebelum terjadi halusinasi dan skizofrenia berawal dari mana? Selain keeng, eta sok aya dina dirina teh was-was. Nya. Hariwangan eta teh Bu, panyawat nu kitu. Reka masjid cenah hariwang cenah bisi eueuh batur teu cicing weh tah tidinya Pak keeng hariwangan was-was eta lami-lami jadi halusinasi Pak. Ten bunya mun aya murang kali anu ningali teu katingali ku batur ieu budak lain boga indra kagenep. Anak ini bukan punya indra keenam, anak ini ada gangguan. Dia memiliki gangguan di mana? Di kelenjar pineal. Kelenjar pineal apabila terganggu, dia akan terjadi distorsi di kornea, terjadi pengaburan dalam korneanya. Mata ieu budak bakal ningali anu teu dikatingali ku batur. Ieu budak lain ningali makhluk goib. Ieu budak lain budak punya indra keenam, tapi ieu budak teu damang. Gering ieu budak lanongan. Naon sababna? Lamun diantep bisi indigo. Alhamdulillah pun anak mah cenah bisa ningali nu teu katingali. Cenah gaduh indra kegenep. Indra mah di mana-mana ge 5. Ya. Tapi kita seringkali mengatakan bahwa anak ini hebat. Bukan, anak itu enggak hebat. Anak itu dia sakit, kasihan Pak. Lila-lila engke capek, lila lami-lami halusinasi. Dan itu berawal dari mana? Anak indigo, anak halusinasi berawal dari mana? Sok ngimpen awon. Catat Bu, lamun budak saminggu 3 kali ngimpen awon, lila-lila halusinasi. Kenapa? Karena dia kelebihan timbal dan dia harus dibersihkan timbalnya. Engke lami-lami anjeunna ngimpen matak saur Nabi, lamun ngimpen awon kemudian apa? Ta'awud kepada Allah, kemudian tiupkan ke sebelah kiri atau ludahkan. Kenapa? Karena hormon ketika ataupun mimpi yang jelek itu namanya kortisol dan itu akan mengganggu terhadap konsep berpikir manusia. Darasnya, lamun tos ngimpen awon teu diciduhkeun sok kegebegannya. Aya mitos kieu, lamun ngimpi gigi punglak eta teh aya keluarga nu maot. Ini mitos, tapi ngaganggu Pak kana emutan. Terus saya kapikir, alas ya lamun ngimpen gigi waos punglak aya nu maot keluarga. Ari pek teh aya ibu-ibu ngimpi punglak 5. Waosna punglak 5 ngimpen. Kumaha teh dia tatan asa keluarga 5 bea kabeh. Gegebegan bakal marawat kabeh. Nah atuh, tapi itulah Nabi mengajarkan ketika bermimpi yang jelek jangan diobrolkan pada orang lain, bertawud kepada Allah, kemudian ludahkan ke sebelah kiri. Kalau tidak kamu menghembuskan napas dari mulut ke sebelah kiri. Itu cara Nabi mengajarkan mimpi yang jelek. Kalau tidak itu jadi halusinasi Pak, jadi was-was. Cobi gerak Bu awal-awal Pak aya anu salat nya wudu haben asa can bersih ieu teh nya wudu deui sajolang can beres-beres. Aya jami ibak we haben dugikeun ka dikosokan 5 kali ibak Pak. Kenapa belum bersih? Nya cenah asa aya najis wae, asa kotor wae tah ieu Bu ngaganggu kana keagamaan. Leres teh matak jalmi mah saur sim kuring ge tuh kieu we ngaganggu karena keagamaan manusia. Ya Bu, puncakna Pak aya jalmi ibak wudu dikosok kita Pak. Aya nu nyanak dikosok di mawasikat. Nama kejeng dikosok sieun najis kacanak salat teu. Da cekap atuh ari tayamum naon? Teu make cai tayamum mah. Dan ieu sakitu make cai ngarasa teu bersih wae, tapi Bu dari geus jadi penyakit kejiwaan mah Pak. Luar biasa ngaganggu karena ibadah. Ya. 2, fobia. Apa? Rasa takut berlebih. Jami rek bobo, ngahuleng we, ma geura obo sieun nasieun maot teu. Nyileuk we kieu. 2 minggu teu sare maot we. Nya atuh. Hari ibu
tadina teu sare teh sieun maot deui isukna sieun teu hudang deui kieu we nyileuk unggal dinten 7 dinten 14 dinten nyapu gua tuh Pak roboh tubuh dia tidak kuat dengan tidak tidur. Kamari aya lini aya ibu-ibu langsung jauh kieu aduh seni sararieunnya lini paning di Bandung mah atuh urang ameng yuk ka laut atusnya ngarah mak cenghar mung sieun tsunami cenah tos di dieu atuh urang ka gunung yuk cenah tuh ka Papandayan moal cenah sieun Bitu atuh urang ka mall balanya ayu lah cenah atuh ngarah jagjag moal sambil si runtuh cicing we maot teh Pak nya cing arek kumaha atuh Pak anu kalaria ya Allah cing teh subhanallah Pak tapi itu ngaganggu karena kejiwaan manusia ya makanya hidup itu betul-betul harus apa harus sehat jiwa itu luar biasa sabab naon beragama pun akan bagus ketika kita sehat jiwa Pak toh eta kuncina kartos Bu tidinya kok ibu tong loba kasieun Pak der gererek dahar loba di pikiran ya mau asam urat gitu ya mau kolesterol gitu ya mau darah tinggi nah make jeung diemutan heula tuang heula engke panyakit nyusul geus di dahar ieu mah dituang encan geus di pikiran kolesterol asam urat engke da panyakit mah dituang heula di mamana ge tungtungna mah ieu teh dituang ieu teh dituang itu ngahuleung we nyocol uyah maot we nya asal riweuh hirup nya asal cara rape singnya tah sakitu Pak mantap kudu iya kudu bahagia lah santai we nu gelo mah tinggal sehat gular goler di mana wae ge sehat teu make simut sarena tuang naon we bres kana patuanganna tara diare nyaon sababna teu loba pikiran nu gelo mah weuh pikiran ngal lampeng we gudang sare seuri atuh Pak urang ge hudang sare jo ka urang teh senyum ceuk Nabi nu loba sedekah tah tingali nu loba seuri tah nu gelo loba sedekah pikir-pikir mending mending sehat we nang tong loba pikiran sakitu Bu kunci eta mah nya kana geus da diajar namina ge terakhir kejiwaan manusia yang mengganggu kejiwaan manusia ada namanya infantil autism apa merasa kekanak-kanakan aya jalmi tinggal Bu kajaman teu dilancingan apa lancingan udah di calana di calana cenah henteu abah henteu cenah di calana sok geura cabak nya geuningan tuh Pak eta teh infantil autism Bu teu karaos nu kitu aya nu ka jalan geuranya kitu ngalak malaweung kunaon si emaknya ka jalan geura nu tadi teh nu adan jam 11 nya si abah eta adan jam 11 kunaon nya tah eta Pak infantil autism lama-lama dari apa awalnya Bu pohoan tina pohoan sok lamun eta teh dilandongan ibu tidak introspeksi diri nanti lama-lama apa-apa lama-lama akan apa kalau dia pelupa ini namanya demensia senilis ketika dibiarkan itu akan mengalami Alzheimer pikun umur 80 tahun tapi ti 50 tos teu bisa nanaon Bu tos pikun sagala 30 tahun nol artinya beragama dia jadi kosong 30 tahun makanya berdoa kepada Allah Allahumma inni a'udzubika min ardalil umur mata Pak kudu diolah pikiran unggal poe Bu unggal dinten sok tong bosen ngaji ngarah naon tah ngarah sehat otak keun bae teu ka harti ge nya dan nu pokona ieu muter heula ya asa teu ka harti ustad teh cenah tong boro-boro jamaah ustad na we teu ka harti nya Pak itu olah ini Pak kenapa lebar hirup urang panjang tapi sesana ternyata itu tidak dicatat sebagai amal soleh kita kenapa karena terjadi infantil autism kita hidup dalam keadaan seperti kekanak-kanakan makanya manfaatkan
usia kita ketika Allah atau berikan normal engke di mana hiji waktos ayana naon urang tos siap margi tos seueur amal anu seueur anu ku urang tos ditumpukeun. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, ibu-ibu, bapak-bapak, itulah cara bagaimana kita membangun anak kita agar mabrur. Satu, hereditas, bahan harus berkualitas. Yang kedua adalah apa? Belajarlah agama ketika muda. Yang ketiga adalah apa? Lingkungan milieu yang harus bagus. Dan yang keempat adalah kejiwaan kita harus betul-betul tenang, karena itu akan mempengaruhi tingkat beragamanya manusia. Ibu-ibu, bapak-bapak, tasak itulah tisim kuring tekedah panjang teuing cekap 2 jam setengah margi mios tadi ti 6:30 ya tuh pu jam 8 atos pan tadi tos liwartosan ngaji tong leuwih ti jam 8 sabab sasana pabulit kadituna nya tasak itu tisim kuring banyak. Mudah-mudahan ku Allah dipasihan rezekinya kanggo urang tiasa ngalaksanakeun ibadah. Sakali deui ibadah kurban bukan untuk mengentaskan kemiskinan, tapi ibadah kurban untuk menguji kehidupan kita. Sanggupkah ujian ini tiba kepada kita dan kita betul-betul memahami harta dan anak kita soleh. Lamun bapak teh bisa mencit daging kurban soleh keun budak. Itulah terakhir Nabi mengatakan inna syani'aka huwal abtar, kata Allah, hei Muhammad, engkau tidak mandul karena engkau ternyata walaupun tidak punya anak tapi amal solehmu dilanjutkan oleh umat-umatmu. Saya kira itu, hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Insyaallah nanti kita akan bersilaturahmi kembali pada kesempatan yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.